Salah seorang jajaka warga Pasir Kaliki, Kota Cimahi, ngarobah limbah kai palet jadi mengpirang radio unik. Anu hargana mengcuta juta, -juta. Samalah dirina leah pindah pakai cabakan samemeh tina manajer di hiji pausahan, bikin ngelekenan eta widang. Kumaha keayaan eta hasil karya teh liputan anak. Howardi Chandrasa, Marga pasir Kaliki Kota Cimahi diwugan ku karyawana Opatan, sukses ngarobah Kai palet sisa impor jadi mang pirang kerajinan Unii. Selah sahiji Anumatak ngirutna nyaeta Radio Kai Nuansa Pintage. Eta Radio Jenan Howardiiteh lianti bisa nangke siaran gelombang FM OG diwogan ku alat nyetea musik USB. Kukituna keayaan jadul jeung modern teh ngahiji. Howardi nembraken jerosa bulan Dina bisa nyin eta radio tilu unit Bang itu Dirina kagajad lebah nyiar perangkat elektronik piken jerona di toko elektronik Ilahharna Samlah Dirina kudu nyiar kal luarar kota Ari piken casing nama disa bulan Dina sabulan, bisa produksi 20 unit radio Jean Howardi Lianti utamakan agen esteticana. hal sejen anu diperhatikan teh nyeta presisi jeng karapihan. Begituna diri nangah mesen peso pamotong khusus di Amerika. Hawardi anu mangrupa lulusan S2 salah di paguron luhur kakoncara di Bandung teh ngecesken ide kreatifna mucung hua tina karesep nama capang dina internet. ngalekenan eta Widang teh di Rina Leahninggaken pecabaakansa laku manajer di salah selesaiji pauusahaan Bonnaavi di Bandung Howardi anuges Ichchi Kibung di Nadunya Purniccher salilah kurang lebih 20 tahun turta tilu tahun katempe naken ngalekenan eta produk unik Tinaakaite Kiwari gesukses ngajual produk naka sakulle wewengkon di Indonesia kalawan omset saban bulan nangehonta tilu ratus tep 400 juta. Ide nya itu pertama saya melihat banyak kayu-kayu sisa, ya kayu-kayu sisa yang uh, sebetulnya bisa bisa mempunyai nilai tambah selama ini kita kita buang kita bakar, ya. Nah, jadi saya berangkat dari situ saya mencoba membuat satu produk dengan bahan yang uh, tersedia, yang murah, tapi mempunyai edit value yang uh, cukup tinggi. Di galeri Anu tayyananti Mahna Anuka telah kaywuden art di kota Cimahi mangmpirang kerajinan Kai karya Howardwardi di Pajangkeun hasil karana di Bandro kelawan harga Pan murahna Rp 10.000 tekapang Mahahalna 2 juta setengah Algi Muhammad Gifari Bandung TV